Ih, oh, Tong, ai si Baba kemana? Aku ke rumah Igit. Oh, ke rumahnya Bapak Anjir. Lagi ngapain? Lagi duduk. Nih, kasihin ke si Baba ya uangnya buat beli beras ya. Nih. Iya. Iya. Ari pregawe kieu hayang udud gemne hese. Guys, pokoknya mah duit geus di awewe mah aduh. Lengket. Kawas dikemok keluar gemne hese. Ini bah dari mama. Uang? Uang buat apaan, Tong? Beras. Bebas. Anjir, ngerti oge si Mala teh. Bebas, ieu mah bebas dipanglikeun udud dah. Duit bebas mah. Meuli heula udud guys. Ngerti pamajikan teh jingan. Kamananya salah kita ditita meser beas teh. Geningan teu datang wae. Lila-lila teuing. Kenaon Mala? Kernaon. Kapan abi teh? Keur nungguan akang. Mana? Mana naon? Mana naon. Kapan abi tadi teh nita si Otong mere duit ka akang? Oh, duit nanti si Otong. Geus dibelikeun. Yo. Kala rokok nu ditembongkeun, ai beasna mana? Nah, beas. Ku urang teh ditita meser beas, mere duit teh kalaka dibelikeun rokok ieu teh. Rokok deui wae manehna teh. Ih, pan bebas cek si Otong ge. Angger wae teh setiap ditita teh menangna teh rokok jeung rokok we teh ieu.